Corona, aduh, corona, penyakit asal di Cina, nyebar ke Indonesia, ngaribuhkeun kabeh jalma. Sesalaman, oge ulah, komo salat berjamaah, Jumatan oge di imah. Sabab sieun gering parah, eling-eling jalma-jalma, ulah sieun ku corona, maut maanggeus angzelna, di Gusti Allah Ta'ala, hari waspada mah kajeun asal ulah leuleuwihkeun, komo nepi kaninggalkeun kana kawajiban anjeun.